Terus. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Sementawis sadaacan pedaran salajengna anu tangtos formatna benten sareng kajian-kajian biasa langkung khusus. Sementawis urang pedara heula kangge stimulus naon nu bade dipintonkeun ku urang salajengna. Di antawisna sim kuring ngadamel di dieu patali sareng kumaha kedahna target urang, tujuan urang, himmah urang, hadap urang. Patali sareng naon ku urang bade dipintonkeun. Urgensi ilmu agama dalam kehidupan. Periyogina ilmu agama dina kahirupan teh sapertos kumaha? Nah diperyogikan. Ilmu iman dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Kapayun padaran urang langsung ngangge panduan. Aya sababaraha alternatif nu kusim kuring bade dipatotoskeun sareng panitia. Di antawisna sanis dumih, sanis pedah, kenging sim kuring ngadamelna. Tapi memang diperuntukkan sababaraha buku sim kuring teh kangge program-program sapertos kieu. Kangge ala kadar contoh sim kuring ngadamel buku ieu kado untuk mubalik teko. Salam iya nembe dibedah terangkan dibedahnya. Bedah buku sapertemuan tamat ngartos moal isina. Ngartos tapi garis badagna. Buku iya di planning musim kuring, di setting musim kuring memang duka iraha di angena, nya duka iraha teh waktu ngadamel buku ieu. Mung upami aya program pengkaderan mubalik sim kuring nyiapkeun bahanna gitu. Ieu mah panginten kangge panduan teori. Teras kangge alternatif nu sanesna sim kuring ngadamel 25 materi tablik. Ieu mah patali sareng bahan-bahan. Salarasna tema-tema tina buku ieu aktivitas urang di jamnya. Salarasna mah janten nyantol oge salarasna. Namun ke di patotoskeun sareng panitia mana prioritas. Kalebet ieu upami ieu mah latihan ngadares tafsir sarasna. Latihan muka kitab tafsir. Janten tujuanana muka kitab-kitab tafsir supados terarah ngangge panduan gitu. Surah ieu 30 materi tadarus teh 30 ayat. Kusim kuring ditafsirkeun. Naon nu janten target seueur ti antawisna ngalatih urang, ngabiasakeun urang nalika ngabahas nerangkeun ayat teh teu kenging hilap
muka tafsirna ayat eta gitu. Tecekap tina sajudul, tecekap tina sacorak. Versi tafsir bil maksur kumaha, versi tafsir biroi kumaha. Musim kuring terus dipraktekkan ya di kajian PW menuju pandemi malih. Sapertemuan saayat, alhamdulillah raing se 30 ayat teh. Hartosna saur sim kuring 30 pertemuan urang teh ngadares buku ieu teh. Aya sababaraha pede nu ngiringan sareng duwi kareng se. Janten langkung yakin sim kuring yen panduan ieu tiasa dianggep dilaksanakeun. Dina raraga ngabiasakeun ngadugikeun ayat teh dibekelan sareng tafsirna. Eta sakedik naon nu bade dipintonkeun salajengna. Ayeuna mah kangge stimulus-stimulus jalaran pertemuan kedua. Urang pedar heula naon nu aya dina pangangan ikhwatu iman sadayana. Pidawuh Allah dina surat Toha ayat 114 nu unggalna a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qul rabbi zidni ilma. Upami ninggal ayatna secara lengkap ieu teh potongan akhir. Sanis ayatna mung sakieu, ayatna mah langkung panjang teh ieu. Mung supados fokus diteuk-teuk we ku sim geuring. Ikhtisar ayat bagian akhirna. Tangtos pada mafhum naon isi ieu ayat, naon maksad ieu ayat ditujukeunna ka mana, ka saha, supados naon gitu. Waqul pok caritakeun ku anjeun Muhammad, prak ngadua anjeun Muhammad, nyuhunkeun Rabbi nun Gusti pangeran abdi zidni ilman. Zid fi'il amr. Namun ieu mah sanis amr. Bentukna mah fi'il amr mung sanis amr numutkeun istilah usul fikih. Margi amr numutkeun usul fikih, amr numutkeun ilmu ma'ani minal a'la ilal adna. Namanya amr minal a'la tinu langkung luhu ilal adna kanu langkung hanap. Upami ngangge istilah Syekh Bakri Amin dina buku anjeunna Ulumul Balaghah fi Saubihal Jadid. Aya ilmul bayan fi saubihil jadid. Aya ilmu ma'ani fi saubihil jadid. Dipisah-pisah sabuku. Teu tiasa disebat amr ieu mah margi sanes minal a'la ilal adna. Da amr mah kedah minal a'la ilal adna, minal khaliq ilal makhluk, istilah anjeunna minal qawi ilal dhaif. Samantawis ieu mah sawangsuna minal adna ilal a'la, tinu langkung hanap kanu langkung luhu. Panti rasul ka Allah sanis minal khaliq ilal makhluk ieu mah, tapi sawangsuna minal makhluk ilal khaliq. Sanis minal qawi ilal dhaif, tapi minal dhaif ilal qawi. Panti rasul ieu teh parentah ka rasul waktu ayat ieu lungsur. Tapi khusus teh kangge rasul. Kul prok anjeun ngadua Muhammad, anjeun nyuhunkeun kieu nun Gusti pangeran abdi zidni sanis amr hartosna tapi doa. Nah disebat doa leres tolabul fi'lina atanapi tolabu ijadil fi'lina merdih. Non merdih teh di Pangalengan aya bahasa merdih menuntut terang nanya cobi aya nuntut Pangalengan naon
sawangsulna tina sakaligus nuntut pangalengan nya sanes nuntut panginten merdih permintaan merdih urang menuntut tuntutan leres bahasa nasional mah tuntutan tapi bahasa pangalengan mah merdih supados dipidamel tolabul fi'li atanapi tolabu ijadil fi'li namun da ieu mah minal makhluk ilal khaliq matak disebut doa tijalmi ka Allah ari amr mati Allah ka jalmi eta amr ari tijalmi ka Allah mah naon doa minad dhaif tinu lemah ilal qawi bahasa Syekh Bakri Amin kanu kuat ti makhluk ka khaliq tinu lemah kanu kuat tinu langkung hanap kanu langkung luhur janten doa upami pisah sama kasasama naon namina minan niddi ila niddi atanapi minan nazir ila nazir naon namina iltimas mah nu nyuhunkeun sareng nu disuhunkeun midamel teh sabanding jiga urang kapapada urang khudil kitab saur sobat ka sobatna khud teh fi'il amr tapi jalaran nu nyuhunkeun sareng disuhunkeun teh niddun sabanding nazir disebutna ieu mah iltimas khudil kitaba naon hartosna pang nyokotkeun buku euy gitu nya apaan sabanding gitu upami biasa lama sepunten pang nyanakeun buku ambilin buku gua gitu nya iltimas upami pisah sama ka sasama jantan ayat tilu arah sami til amr upami tinu langkung luhur kanu langkung hanap namina amr upami tinu langkung hanap kanu langkung luhur dibalikeun doa upami sabanding iltimas zid bil amr tapi doa nah sanis amr nah sanis iltimas margi ti makhluk kaholi tinu lemah kanu kiat tinu langkung hanap kanu langkung luhur natak pihartosenana naon zidni upami doa mugi Gusti gitu benernya namih ka abdi mugi namih ka abdi namih naon sanis jauh jatan katanya dia ngartos gitu deh jauh jatan sanis malam sanis jah sanis kalungguhan jah teh kalungguhan kedudukan pangkat tapi ilman sanis Robbi zidni nusanis tapi ilman Allah miwarang ka Rasul supados nyuhunkeun ditamih ka Allah teh ilman ilmu ditamih bahasa lagi jantan sate acan atau saya teh acan ilmu di Rasul atos are ditamih tos aya mu zid mugi Gusti nami jantan ilmu Rasul tos luhung teh acan are nyuhunkeun ditamih biasana nu kumaha nyuhunkeun ditamih tos tuang saep sapiring hoyong ditamih hartosna sapiring teh kumaha kirang kene gitu. Janten ilmu Rasul tos luhung teh acan dugi ka saur Allah hidep prak ngadua nun Gusti pangeran abdi mugi Gusti nami ka abdi ilmu nyuhunkeun ditamih hartosna ilmu Rasul
tos luhung teh acan kan atau tos luhung mah teh ditami disebat teh acan piraku dinya upami versi jalmi pendek gitu versi orang tos luhung tapi versi Allah mah masih kene pergi ditami ilmu rasul teh ari ilmu orang kumaha masih perlu ditami teh. Imam Ahmad saurna kantos sasauran ana atlubul ilma ila an adkhulal qabro sim kuring mah bade teras milari ilmu nepi ka asup kuburan oge asup liang kubur detung-tung ilmu we terus kuring saur Imam Ahmad uninga Imam Ahmad saha muhaddis Baghdad ahli hadis di Baghdad ahli hadis unggul sanes Imam Ahmad ahli fikih oge ahli fikih ongko ahli hadis ongko mana buktosna ahli hadis musnad Ahmad teh musnad pangagungna dibandingkan musnad sanes musnad Abu Ya'la musnad Toyalisi musnad Syihab musnad Syamiyin pangagungna di lebet lagi ayah hadis kirang langkung 27.400-an teu acan karya-karya nusanis kitab fikih nu cekap populer Al-Mughni seratan Ibnu Qudamah naon lebetna Al-Mughni Manarus Sabil fikih Imam Ahmad ari Al-Majmu' ma syarah Muhadzab fikih Imam Syafi'i ari Al-Mughni mah fikih Imam Ahmad tapi saur Imam Ahmad sim kuring mah bade teras we nuntut ilmu teh nepi ka asup liang kubur oge moal lireun bari ilmu anjeunna tos seueur saur urang mah tos seueur tapi moal lireun cenah nuntut ilmu teras ari urang jauh lireun bari teu acan salevel Imam Ahmad Imam Ahmad mah sakitu tos seueur tos luhung teras we cenah moal lireun piraku urang jauh lireun palih manaeun Imam Ahmad ilmu urang wa qur rabbi zidni ilman ucapkeun ku anjeun Muhammad ngadua apa yang maksudna margi memang kontenna doa nun Gusti Pangeran abdi tamih-tamih ka abdi ilmu naon disebut ilmu teh eta we nu caket nu dipelajari ku urang lumayan eta oge da biasa ngawakilan ta'rif nu sanis tikawit mabadi awaliyah teras as-sulam lajeng al-bayan eta we ta'rif teh sifatun yan kasyifu bihal matlub inkisyafan tam sifat nu tiasa nyingraikeun nu dipilari teh janten nyingrai nyingkab muka tembres centre kawit nama muglak nutup kawit nama blank poek sakedik muka inkisyaf upami mukana namanya 25%-an namina non waham ditungtut deui namih deui mukana aya nama 50% sanes waham deui naon syak inkisyaf deui muka deui aya nama kana 75% naon namina zon muka deui aya nama gebrai inkisyafan taman 100% aya nama disebat we ilmu kata nabi yakin
janten teu sakaligus gebrai teu waham heula ngagebrai sakedik syak heula setengahna zon heula sabaraha 3/4 sabaraha zon 75% neme inkisyafan taman gebrai padahal kawit nama blank aya nama brai gitu. Sateacana mah teu terang ari dalil zakat tijaroh 2,5% nu mana tos brai atau napi masih blank dalil zakat tijaroh teh 2,5% dalilna nu mana kawitna mah blank ayeuna mah blank kan sidang Dewan Hizbah upami telepat gitu sawar apa ngajantenkeun dalil zakat tijarah 2,5% teh riwayat Abu Ubaid dina kitab Al-Amwal. Umar bin Khattab miwarang salah sawios amil anjina min tujaril muslimin rubu'an usyr ti tukang-tukang dagang umat Islam supados mulut rubu al usyar rubu saparapat usyar tina 10 saparapat tina 10% sabaraha setengah nama 5 saparapat nama 2,5% ayeuna mah pan brai padahal tadi mah blank kawitna blank teras jantan inkisyafan taman eta sawana disebat ilmu numutkeun buku-buku usul fikih ilmu teh seueur rupina jenisna varianna seueur ilmu teh upami urang hoyong menguasai sadayana disiplin ilmu kinten-kinten kaotakan mah kawadahan mah sadayana dilebetkeun hiji wae doka kawadahan doka teu gitu hiji ieu mah sadayana patali sareng hal eta dina kitab Adabud Dunya Waddin kaca 28 sami ya teh disebutkan kila li ba'dil hukamai seorang ahli hikmah dipariksa ditaros man ya'rifu kullal ulum dupi jami nuterang sadaya ilmu sahanya dipapayekeun ya kudu ditaros saha jamina nuterang kullal ulum sadayana ilmu nu kalintang seueur pakola lajeng anjeunna ngawaler kullun nasi sadayana jalmi kartos teh nu terang sadayana ilmu mah sadayana jalmi sadayana upami jalmi sadayana neme terang sadayana ilmu ari kitu mah nyelira sabara rupi ilmu nu terang sanyalira nya sakedik sapali upami jami dikempelkeun sadayana neme menguasai sadayana ilmu kalau semua orang ari kitu mah seorang sakepro sewa we panginten kitu upami dihijikeun neme kullal ulum uninga sadayana ilmu silih lengkepan silih jangkepan dupi nu silih lengkepan upami nyalira kumaha nya kitu sakitu-kituna supados lengkep ngahiji ngagabung kitu bedanya janten hartosna naon tetebihkeun pamuhalan sajalmi nguasai aneka ragam disiplin ilmu
Salajengna dina ieu kitab disebutkeun wa aulal ulumi wa abduluha ilmu dini. Di antawis rupi-rupi ilmu nu seueur tadi aya anu aula wa abdul. Langkung utami sareng langkung penting. Nu sanes ge penting, nu sanes ge utami mung ieu mah langkung utami, langkung penting. Malih biasa disebutkan paling utami, paling penting. Naon ilmu dini, ilmu agama. Jantan milih ilmu agama teh sanes nganafikeun ilmu nu sanes. Tapi jalaran ilmu agama aulal ulumi wa abduluha. Paling penting sareng paling utami. Nah diuningakeun kitu. Li anna nasa bima'rifatihi yarsyudun wa bijahlihi yadilun. Tak ieu hujahna teh argumenna teh margi jalmi-jalmi ku uninga ilmu agama mah yarsyudun aya dina pituduh wa bijahlihi upami teu terang ilmu agama yadilun bari sasar kuningal realita sapertos kitu kuningal buahna sapertos kitu kuningal natijahna sapertos kitu mangka diklaim wa aulal ulumi wa abduluha ilmu din ilmu nu paling penting ilmu nu paling utama teh ilmu agama. Lajeng uih kana ayat nu tadi dupindu dimaksud ilmu dina ayat eta ilmu nu mana margi kaidah nu parantos para ulama safuh ittifaq maqasidul lafzi ala niyatil lafidi maksad lafad teh gumantung kana niat nu ngucapkeun niat nu ngucapkeunna naon maksudna ieu nu kedah dipilari teh upami urang maca Al-Qur'an mahamkeun ayat Qur'an sanes kumaha urang mahamkeun maksud eta ayat tapi pilari dupi maksud Allah kinten-kinten ka mana arahna nya para ulama tafsir ngabantos urang pikeun menakan eta kitu deui menakan hadis-hadis Rasulullah maksud hadis ieu teh kumaha sanes kumaha urang nu maca kumaha urang nu ngimpingkeun tapi kumaha nabi nu ngalafadkeun maka para ulama syarah hadis ngabantos kangge menakan eta sapertos di dieu ilmu mana nu dimaksud wa qur rabbi zidni ilman ta itu ilmu nu mana nah ilmu sadayana atanapi ilmu tertentu dina kitab Fathul Bari juz hiji kaca 140 hiji kalawan yakin Ibnu Hajar nyebatkeun wal muradu bil ilmi al ilmu syar'i tingkat Ibnu Hajar nerangkeunana teh nu dimaksud ilmu teh al ilmu syar'i ilmu syar'i ilmu din teh ilmu agama Rasul dipiwarang ngaduang ka Allah Rabbi zidni ilman teh Rabbi zidni ilman syar'iyan sore Ibnu Hajar alladzi yufidu ma'rifata ma yajibu 'alal mukallafi nu hasilna teh tina ilmu agama janten terang kewajiban saurang mukallaf upami urang tos mukallaf janten terang kewajiban urang teh naon terang naon kewajiban urang teh wasilah ilmu agama janten terang kewajiban mukallaf bade min amri ibadatihi
Wade wa muamalatihi. Bade patali sareng ibadah, bade patali sareng muamalah. Janten terang naon ya kewajiban mukallaf teh. Aya teh ilmu nu sanes nu ngarahkeun urang janten terang kewajiban mukallaf. Bade urusan ibadah, bade urusan muamalah. Saja itu ilmu agama. Ilmu naon kinten-kinten. Aya teh ku ilmu syar'i. Oh, urang teh gaduh kewajiban. Bade dina ibadah, bade dina muamalah. Wal ilma billahi wa sifatihi. Kitu deui masian faida janten uninga ka Allah. Janten terang sifat-sifat Allah teh kumaha. Ka Allah teh janten kenal sifat-sifatna janten terang. Ilmu naon nu ngawulangkeun eta? Taya sanes al ilmu syar'i, ilmu syar'i teh. Janten uninga pan Allah teh saha sifatna kumaha wae. Wa ma yajibu lahu minal qiyami bi amri. Sareng naon kawajiban nu kedah dilaksanakeun dumasar parentahna. Wa tanzihahu anin naqaisi. Oge nyucikeun Allah, nyeterilkeun Allah, mandang bersih Allah tina kakirangan-kakirangan yang ngarupikeun hasil buah tina ilmu syar'i. Wa madaru dalika sareng markazna pusirna ilmu syar'i teh di mana? Upami orang hoyong milari, upami orang penasaran ilmu syar'i teh di mana ayeuna kiwari. Saur Ibnu Hajar nu kahiji alat tafsir dina tafsir ayana teh. Wal hadisi nu kadua dina hadis. Wal fikhi nu katilu dina fikih. Tilu we ya. Dina tafsir, dina hadis, dina fikih. Ikhwatu iman rahimakumullah. Ieu kembangkeun kangge urang. Upami durasina kerep mah nya durasina kerep samingon sakali, samingon dua kali. Aya salah sawios kitab tafsir dihanca, kitab hadis dideres, kitab fikih di naon? Dideres atau dihanca atau naon? Dipedar. Kangge naon? Kangge ngahasilkeun ilmu syar'i. Kumaha upami tafsir unggul? Tahu unggulna nu janten masalah. Hadis unggul, fikih unggul, salarasna numutkeun simkuring teu aya hiji ge ilmu yang berdiri sendiri. Aya we kaitan hiji ilmu sareng ilmu nu sanes. Dina tafsir aya hadis teh. Aya fikih teh. Aya ngait we sadayana. Dina hadis aya tafsir, aya fikih. Dina fikih aya tafsir teh. Aya hadis teh. Aya katanya. Nandai hikmah nu sanesna, fungsi nu sanesna, manfaat nu sanesna tina ilmu syar'i. Nu paling utami wedi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Non wedi teh sieun ku Allah ya. Faidah, hikmah, buah, hasil, natijah tina ilmu syar'i teh ngamunculkeun khasyatullah, sieun ku Allah. Saur Ibnu Rajab, sieun ku Allah mah benten sareng sieun ku nu sanes.
man khofa syai'an haroba minhu wa man khofa Allah haroba ilaihi. Sieun kunu sejen mah hoyong nebihan, hoyong lumpat, hoyong kabur. Sieun ku Allah mah hoyong cakat. Sieun kunu sanes mah hoyong tebih. Gaduh nu dipikasieun teh. Kucucunguk anu sieun. Kucak-cak anu sieun. Sanes sieun kan ieu namanya. Naon eta? Sieun kuno nu sanes mah hoyong nebihan, tapi khafallah haroba ilaihi. Sieun ku Allah mah hoyong caket. Kasieun ku Allah teu ujug-ujug. Tidak tiba-tiba begitu saja seorang lain. Aya proses, aya tahap nu realistis. Naon gemlengan ilmu syar'i utamina akidah. Nu moal kitu teu hemeng upami urang maca pidawa Allah Subhanahu wa taala, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Tayasanis nu khasyatullah, nu wedi ku Allah di antawis abdi-abdina para ulama. Benten sareng awam. Nah benten kadar khasyah ka Allahna margi kadar ilmu syar'ina ge benten. Ayat teu aya nu kadar khasyatullah na langkung ti para ulama. Aya saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam margi kadar ilmu syar'i anjeunna luhureun para ulama anggot ti awam. Rasulullah kantos ngumungkeun nganyatakeun ama wallahi inni la akhsyakum lillahi wa atqakum lahu. Teu tiasa diturutan ieu mah ka saurang rasul ieu mah. Da urang lagi moal rumasa. Demi Allah sa Rasul saesuna kaula teh pangsieuna ku Allah teh tibatan aranjeun. Pang takwana ka Allah teh tibatan aranjeun. Payus janten pamimpin teh Rasulullah. Ya. Naon margina? Ka Allah teh paling langkung sieun, paling sieun. Ka Allah teh paling takwa, pang takwana. Nah Rasulullah kadar khasyatullah na langkung. Margi memang kadar ilmu nage langkung. Jantan ditangtoskeun ku eta. Langkung seueur, langkung luhung, langkung ageung ilmu syar'i bakal ngalantarankeun kadar khasyatullah nage langkung. Ti para ulama aya nu langkung luhung Rasulullah. Ti awam aya nu langkung luhung para ulama. Ieu nu paling penting sakedahna. Da ieu mah saresna otomatis disebut otomatis. Upami leres nu ku urang diperdih dituntut bahasa umumna ilmu syar'i palai teu palai khasyatullah ieu nu bakal wujud. Upami kitu mah kalangkung wantun maksiat ka Allah dipertanyakan leres ya teh nu dipelajari teh ilmu syar'i. Upami leres tina awam muncul para ulama, innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Saluhureun para ulama Rasulullah akhsyakum lillah. Tina sieun ku Allah naon hikmahna tadi ti antawisna haroba ilai. Hoyong langkung caket sareng Allah teh. Biasa janten teu mandang cekap salat teh nu wajib teh. Nah, hoyong langkung caket sareng Allah ya. Bilih upami nu wajib wungkul mah
jarak sareng Allah teh masih gini kirang caket tingkat ke dah hoyong langkung caket teh asal langki teuing jakat teh anggot jakat fitrah engko setahun sekali hoyong langkung caket sareng Allah sedekah tatawu upamanya sedekah nu hukumna sunat margi khofallahu ma haroba ilai hoyong langkung caket kumargi kitu nu bakal ngareksak hubungan caket sareng Allah bakal langkung ditebihan bakal langkung dikantunkeun nah supaya tidak merusak hubungan dekat dengan Allah pan aya nu ngareksak eta hubungan dekat teh rasa tos caket sareng eta jami teh urang teh hubungan teh aya nu ngareksak pihak katilu janten we tebih deui hubungan sareng Allah sok aya nu ngareksak teh aya anu tadi dosa teh dina surat Al-Anbiya ayat 28 mah dijentrekeun ku Allah naon hikmahna khasyatullah upami urang upami hiji jami sieun ku Allah hasil tina seueurna kadar ilmu syar'i nu dihasilkeun naon kadituna manfaat sareng hikmahna wa hum min khasyatihi musyfiqun para malaikat ieu teh nyarioskeun para malaikat min khasyatihi min nate sababiyah alatan sieun ku Allah alatan ieu musyfiqun aranjeuna iyatna nu tadi teh iyatna api taliti barang tuang wae tataros heula kita pamsian saha angwat daging hayam nu mencitna saha itu biasa jantan ditaroskeun muslim kafir nu mencitna muslim bismillah teu ditataroskeun bakat kunaon musyfiqun iyatna hati-hati barang tuang wae hati-hati barang leueut hati-hati barang ange hati-hati nyarios hati-hati sarwa iyatna serba hati-hati ieu teh ti mana wujudna kahati-hatian teh min khasyatihi ti dieu tina sieun ku Allah wujud we kahati-hatian ngalamun we urangnya upami urang sadayana khasyatullah moal aya apa ini pengumuman non ruangan ini diawasi oleh CCTV kangenan nah iatna sadayana teh aya hartosna tah pengumuman teh upami sadayana jami kitu menghawatos gulung tikar ta pabrik CCTV pada malna ngarangur gitu. Ieu sakadahna teh tina ilmu syar'i ngahasilkeun khasyatullah tina khasyatullah ngahasilkeun musyfiqun iyatna hati-hati bade nyarios wae saur Imam Asy-Syafi'i kumaha man aradal kalam fa'alaihi an yufakkira qabla kalami bade nyarios wae kumaha we konsideran dina musja dina muscab dina musda dina muswil dina mu'tamad beninga konsideran menimbang nya mengingat tak acan kok gitu bade nyarios menimbang heula mengingat heula menimbang deui mengingat deui
ieu teh pokkeun teu kenging, carioskeun teu kenging gitu. Bakat kunaon biasana musyfikun, hati-hati, bilih kirang nyaman ya diucapkan, bilih teu raoseun. Sapertos kitu saur ayat saur hadis. Urgensi ilmu agama dina kahirupan. Upami tos iatna tiap-tiap jami beres roes begitu. Caroge iatna memperlakukan garwa. Itu berat sabelah garwa ge iatna ka caroge. Putra iatna ka sepuh. Sepuh ge iatna ka murang kali. Murid iatna ka guru. Guru ge iatna ka murid. Tatangi iatna ka tatangi. Tatangina iatna deui papada. Papada apik, papada taliti. Saur sim geuring beres roes kahirupan teh. Nu mawi kitu Allah Subhanahu wa taala dina ayat 122 surat ke-8 miwarang gitu kan. Supados taifah sagolongan mah aya nu liat tafaqahu bid-din neuleuman ilmu agama diteleuman. Dina Quran terjemah disebutkeun nanti diterjemahkeun nanti memperdalam pengetahuan mereka tentang agama. Neuleuman ilmu agama. Teuleum biasana ka mana? Kalebet ke jero gitu. Biasa dinu deet teuleum. Kada dinu jero. Jantan dugi kamu mencangan mah teu acan disebat jero. Dugi ka tuur deet kan, dugi ka angkring teu acan, dugi ka beuheung tah tos bade jero ya. Laput tah eta jero. Allah miwarang taifah liyat tafaqahu bid-din kedah aya. Bios taifah oge. Da moal sadayana taifah mun kedah aya. Saur Allah wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafah. Teu pantes jama-jama mukmin teh arinit sakabehna. Kapang perangan dina sababaraha tafsir diuningakeun ieu mah khusus perang Sariyah. Rasulullah teu angkat dipimpin ku papada sahabat. Harusna Rasul aya di Madinah. Kamungkinan anjeunna nampi wahyu ageung. Upami anjeunna nampi wahyu dirugikeun ka saha? Upami sadayana angkat ka medan perang. Sanes perang Gojwa, hari Gojwa papan Rasul lagi ngiring mimpin. Upami wahyu lungsur di mana? Ya di ditu, da Rasul ngiring perang. Ieu mah maksudna dina perang Sariyah, maksusah bisaraya, perang nu dipimpin ku papada sahabat. Rasul aya di lembur. Falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din. Nah teu angkat di tiap-tiap golongan ti antara maranehna sagolongan mah nu neuleuman ilmu agama. Pami telepat Abu Hayyan dina tafsir Bahrul Muhit janten ngahirupkeun agama teh sapalih mah bil kital
sapalih mah bil ilmi. Dua lagi ihya'uddin, ngahirupkeun agama. Sapalih mah arangkat ka medan tempur bil qital, sapalih mah bil ilmi ku ilmu. Sami tujuanna mah ngahirupkeun agama. Kange naon ta ieu maksud jim kuring teh? Tasdir ayat ieu teh. Kedah aya nu neuleuman ilmu agama teh kadituna kange naon teh? Dugi ka teuleum kitu. Dugi ka mendalam teh kange naon? Salajengna peruntukanana. Saur Allah wal yundiru qaumahum idza raja'u ilaihim, kange inzar, kange ngawawadian kaumna upami tos mulih ka maranehna. Ngawawadian simkuring ieu tengar tos naon ngawawadian teh. Ngawawadian naon? Ngade kitu nya. Kade nu teu halal dihuapkeun kade gitu. Nu teu halal diange kade. Nu wajib teu dipidamel kade. Ngade ngawawadian. Kana naon anu matak bahaya gitu. Tapi bahayana benten nya. Saur Pak Dokter kade bahaya tuangan ieu mah. Saur para ulama kade bahaya tah tuangan ieu mah. Sami bahaya. Bentena naon? Bahaya versi pakar kesehatan sareng bahaya versi ulama. Upami bahaya versi ahli kesehatan naon maksudna? Kan? Janten panyawat gitu. Janten teu damang. Klimakna naon? Pupus. Upami bahaya versi ulama naon? Biasana pinarakaeun gitu nya. Dosa. Maksiat. Di mana cilakana upami dosa maksiat? Begitu di akhirat. Wal yundiru qaumahum, saparantos ilmu agama teh diteleuman memperdalam takange ieu. Lam lagi pan lam li ta'lil. Lam li ta'lil lam kae. Sami lam ta'lil teh lam kae kene. Aranjeuna nu tos neuleuman ilmu agama teh kadituna teh kange inzar. La'allahum yahdarun, tak ieu tujuan utamina. Supaya maranehna sadayana yahdarun, iyatna teh. Yahdarun teh iyatna. Naon iyatna teh? Ati-ati. Taliti. Api. Sami sareng tadi. Margi kaapikan teh wujud tina min khasyatihi. Ari min khasyatihi wujud tina naon? Tina ulama teh tadi ilmu syar'i. Nu mawi diperyogikeun ilmu syar'i teh atanapi jami nu neuleuman ilmu syar'i teh liun diru supados yahdarun. Dijentrekeun dina tafsir Fathul Qadir juz 2 kaca 64. Salah sawise tafsir nu ngagabungkeun riwayah sareng diroyah. Tafsir nu sanes mah sa rupi we riwayah. Diroyah. Fathul Qadir mah digabungkeun dua corak eta, diroyah sareng riwayah. Saur Asy-Syaukani wa makna la'allahum yahdarun, la'alla tadi sebutna kan ada taroji supaya maranehna iyatna arapik taliti. Periogina aya sagolongan nu neuleuman ilmu agama teh supados umat taraliti.
kade eta mah musyrik, kade eta mah tahayul, tak ieu mah hurufat, ieu mah bid'ah, ieu mah maksiat, dosa sareng sagala rupa. Taroji ieu teh la'alla taroji harapan liwukuil hadari minhum supados aya kaapikan katalitian di jalmi-jalmi. Katalitian dina naon anit tafrid. Tina tafrid. Tafrid kumaha? Fima yajibu fi'luhu payutraku au fima yajibu tarkuhu payuf'alu. Nu wajib dipidamel bilih kalakah dikantunkeun. Nu wajib dikantunkeun kalakah dipidamel bilih kitu. Ari kitu mah aya sagolongan nu neuleuman ilmu agama. Janten ngartos, janten paham kana agama. Janten inzar. Ngawawadian ka umat, ngawawadian ka masyarakat. Bilih aya kewajiban nu teu dipidamel. Bilih aya paharaman nu kalakah dipigawe. Ta'aranjina nu gaduh peranan kangge liun diru qaumahum nu kadituna la'allahum yahdarun. Jantan ayat ieu teh lengkep saresna. Prayogina ayana taifah liat tapaqaw bidin teh kangge inzar. Prayogina ayanu inzar teh supados yahdarun. Supados dina kahirupan ieu iatna sadayana arapi taliti ati-ati mali aya sentilan dina Jami'ul Ulum wal Hikam saratan saha teh Jami'ul Ulum teh Ibnu Jauzi Ibnu Rajab. Jami'ul Ulum wal Hikam Ibnu Jauzi Ibnu Rajab Al-Hanbali nyarahan hadis kirang langkung 50 hadis disyarahan ku anjeunna. Saur Ibnu Rajab fa inna tafaqquha fid din was su'ala 'anil ilmi inna ma yuhmadu idza kana lil amali la lil mirai wal jidal. Satemena neuleuman ilmu agama teh tataros ngeunaan ilmu teh innama yuhmadu tayasanis sae dipandang sae idza kana lil amali upami kangge di amalkeun. Maksudna naon? La lil mirai wal jidal. Teu sakedik nu diajar ilmu teh kangge miro, kangge jidal. Supados teu gampil geubis ngagubrag kateter upami debat, diskusi. La sanes lil miro kangge miro wal jidali sares kangge jidal. Hampir sami miro sareng jidal teh. Kangge debat, kangge bersilat lidah sanes. Neuleuman ilmu agama mah sanes kangge eta, tapi kangge lil amal. Dina ayat mah jentre tadi kangge inzar. Supados naon? Yahdarun. Hasil tina tapakuh mah proses sami sareng ta'allum. Tina ta'allum nyitak alim ulama, tina tapakuh nyitak faqih. Jantan sarasna tapakuh mah proses sanes hasil. Jantan pasna tapakuh pidin teh dina visi dina misi upami hasil seolah-olah pan hasil tapakuh pidin teh wajan lagi tafa'ala ta'allama proses ta'allama naon hartosna ta'allama
diajar, hasilna alim. Ari ulama dibalikkeun alim diajar. Alim nanggung gitu. Jantan nu dicitak tina tapakuh naon? Faqih. Jalaran dina ayat 122 anak yang disebutkan gitu di bagian akhir Paryogina ta'ifal yatapakuh pidin teh kange liun diru qaumahum nu kadituna la'allahum yahtarun. Nu kitu payu saupami dina tafsir Ruhul Maani Al-Alusi nyebatkeun juz genep kaca 5 genep kusim geuring diamuskeun juz sareng kacana. Margi sim geuring ngarekam ya. Upami tadi disebatkeun teu karekam juz kacana. Kami ngecek. Qala Al-Hasan sasauran sok sanaos muhmal Hasan naon gitu da seueur namina Hasan. Namun dina widang tafsir mah upami disebat Al-Hasan galibna Al-Basri. Hasan Basri. Bilih di urang aya namina Hasan sanis Hasan Basri ya. Saur Al-Hasan innamal faqihu salaresna nu disebat faqih mah nu prosesna tapakuh teh ya nu kahiji dibuktoskeunana teh az-zahidu fid dunya hiji jami nu juhud di dunyana teh kumaha juhud teh nya kadang kawis orang teh jantan bingung ngajelaskeun juhud teh nah minim sampel saha contohna ieu juhud jami juhud di zaman Rasul maupun para sahabat teu bingung nu kumaha nu juhud teh kantun nunjuk itu tuh Rasulullah tapi tangtos aya nu juhud teh naon juhud langkung abot perhatosan kana akhirat tibatan dunya sanis cul mung upami muqaron upami neraca sanis neraca timbangan langkung abot kana ka akhirat saurna juhud teh kitu. Eta teh buktos jami faqih. Ari kitu mah sawangsulna katawisna teh langkung ageung kadunya anana ieu jami teh perhatosan teh. Eta mah sanes nawiskeun seorang faqih. Nu kadua buktos jami faqih mah tina tafaqquh ar-ragibu fil akhirah. Mikapalaina teh nu di akhirat hoyong senang, hoyong bagja pil akhirah rogib nanti. Dua jalaran itu himmah aliyah semangat nuluhung nanti upami aya akhirat labelna aya pi akhiratna nanti upami aya semangat kan orang mah tibalik ieu mah akhirat lunglai lesu leuleus dunya cering hak al-basir bidinihi nu paham kana agama al-mudawimu ala ibadati rabbih nu dawam dina ibadah ka Allah dawam buktos faqih dawam dina ibadah ka Allah al-wari'u nuwaro tawaro tepan identik sareng iyatna teh ya. Barorah mah nu jelas haram nu jelas dosa nu masih syubhat we masih dimangmangkeun ieu teh halal haram kun waro mah pan dikantunkeun nah dikantunkeun khaufal wuqu' fi muharram inggis ieu teh haram ieu saurna buktos faqih. Ari kitu mah nu gegabah nu sembrono
nu kirang apik taliti ieu teh nawiskeun anjeunna seorang faqih. Al-kafu an a'radil muslimin, nu ngajagi diri tina ngareksak tina ngotoran kahormatan papada kaum muslimin. Ngemut sababaraha kali upami naon nu didugikeunana bakal mengoyak, ngareksak, ngahancurkeun kahormatan nama baik papada muslim. Al-afif an amwalihim, nu ngajaga kahormatan diri tina ngarampas harta papada muslim sanis. Ifah teh sanis teu peryogi, sanis teu hoyong, tapi yahsabuhumul jahil agniya minat ta'afuk. Jami-jami jahil mah nu teu terang nyangkina teh beunghar we gaduh we naha minat ta'afuk margi tara barang penta pada dina manehna mah hoyong ieu teh nyuhunkeun da peryogi tapi ta'afuk iffah. Nu pamungkas an-nasihu li jama'atihim, nu nganasehatan jamaahna. Jamaah teh dinasehatan kumaha we dinasehatan kana pisuragaeun di sumangetan, kana picilakeun di neraka diwanti-wanti. An-nasih li jama'atihim. Saur Al-Hasan sapertos kitu cenah hakikat al-faqih, bentukan tina hasil tafakuh. Palawi sadayana para peserta program naon urang teh ngangge judul bade ngangge judul bade henteu geus sami mau ngangge judul biasana langkungna terarah, terukur ruang lingkupna. Insyaallah salajengna urang pintunkeun sakumaha anu kasabit-sabit tadi. Maksana langkung khusus teh laras-laras khusus teu sami wae sareng nutos lumangsung di PJ nutos lumangsung di acara anu sanes. Insyaallah urang kawitan sasih payun. Kumaha-kumahana gambaran bayangan matos aya kusim kuring kedah di rembukeun heula sareng para panitia. Sementara sakitu panginten nu biasa didugikeun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.